ka anjeun. Anjeun zikir naon? Apakah sieun ka Allah? Oh, lain. Hayang ganjaran? Henteu. Lain. Apakah bang sebab sebagai pengabdian? Lain. Naon atuh? Hehe, ieu kan raja, abdi zikir supaya raja mere. Nabi Isa bebeja ka Gusti, Gusti ya mah Gusti mah lain di nu tadi teh, ieu mah zikirna kos kitu neraka. Cek Gusti Allah eta zikir bentukna mah zikir, tapi Gusti Allah teu ngaku tah mah kos kitu mah lain ka aing tah mah, lain sieun ku neraka, lain hayang ka ganjaran, lain sebagai pengabdian. Kunaon atuh make jeung hayang dibere ku raja? Kunaon atuh make hayang dibere ku jelema anu ngundang? Kunaon atuh hayang dibere ku tatangga? Geus ku aing disadiakeun ka Gusti Allah tuh neraka jahanam jang nu zikir niat mah bener kos kitu. Lain masalah mikir. Atuh ulah ka kulungnya na baheula nya. Ya Allah. Iyalah inna ilallahi ragibun. Titahna ragibun ilallah. Cinta ke Allah, resep ke Allah, resep ke Allah teh hayang sorga bagus, resep ke Allah teh sieun kana siksana bagus, resep ke Allah teh teu hayang sorga teh hayang neraka, hiji bae ka Allah na we, eta mah leuwih hebat, leuwih bagus, panghebatna. Nu ulah ge kaluar tilu-tilu.